sasarangan teu apa teu kapani teu bisa teh gitu. Ari saurang-saurang mau waduh bari bausna ada rek deui pami sasarangan ieu ngartinkeun tadi ge kapenak nyalira biasa ngaos nyalira kan samantawis mah saurang ngaoskeun tah sasarangan ngaoskeun nanti insyaallah hari sering-sering mah jual kapenak gitu. Nah kitunya kesalahan mah terus kumaha teh biasa tausiah kita ngops sambil ngopi ada saya kopi aduh pak sadis abdinya sadis abdi nu nyariosna Murinding atuh dah video nu kieu ge aduh. Pok meti mana teh berat. Si banget si adanya. Bukan sulap bukan tiri. ini kentut bukan petir. Jadi sebenarnya loba sih sponsornya di Ron 88 Gudang Garam Merah sama apa? Ting weh. Ting weh. Puting riweuh sama gangster lah. Di sulap selik mah bisa we. Teh karusuh ya teh nyarase teh. Wah, bener. Amma tos aya widi tipe istri. Anda ketenang. Mangga ya. Aya Rido gitu nya. komodei ayeuna di aya bukti foto-foto Nah. aduh pokoknya Kan aya kapur mah. Wih teh ditangkep langsung mantap Tetep langsung. Aya. Empat na istri saya. Tetangga saya kagedor. Kata telepon tetangga. Langgar klub pengen tetangga gimana tuh. Sudah ya. Untuk semua. Jadi gudang garam kayak kudu datangan. Saya Pak Komong harus kudu datangan lah. Dia tiap kemis didatangannya. Beda masa. Oh beda masa. Oh punten. Punten ada saya. Tah, aya nama Pak Kote bener. Bahasa lama Pak Kote Pak Kartik kalau ada gitu. Ya. Tuh, tinggal tuh ngomong tuh kan. Kerajaan. Belum kan. Pak Kartik bola dilompat langsung gas. Ya. Nama Kote bener-bener nama Koy. Kalau mau kenal naon? Dewa ayam. Ini kelempangnya lewat belakang atau bos? Dalam dapur LPP. Tak bos. Adaptasi. LPB kemana mah? Lantai 3 tertib. Punten neng. Ieu kopi naon? BC. Wah juara yuk. Juara. Oh iya mah DFG. Langsung kan jalan nyotop euy. Wah, Asli euy. Kayak ka imah. Nyangap cai omah. Tunget nunggu deh ya. Ya. Abi mah nih semenjak jadi pananyaan cai teh 400, 500 lumayan. Sapoe. Alamat itu. Pananya jadi supaya muatan tinu gitu nya alhamdulillah. Semenjak jadi pananyaannya cai mah saya 5 dus, 6 dus, 5 dus. Ngan aya nama berkurang nih. Loba nu sabotase. Jualan cai teh jelas. Tek, wah lebelan. Kan curiganya. Biasaan paham tapi haneng gitu. Tapi haneng. Haneng. Ah.
Apalah. Ayo milu. Penek. Kemana penek? Ini siapa aku belagu ting teangan itu tuan siapa dan penek. Kita bener manggil. Ayo ngilu kemana? Gantung, kenaon, kudu gantung, kudu salah. Penek. Wah, salahkan abdi, salahkan bang sablon. Nah, ini. Iya, ya tangannya. Baik, legend. Nah, ini eta. Mana mah belum pun melipat ke mobil. Mana belum. Lamun hareudang buka kacana. Kene eta aduh. Buat hese betul. The Legend of Eng. Oh itu The Legend of Eng. Esan nih. Kokab darah. Datang ke resek langsung. Siap teh? Siap. Siap, Oh, siap. Dari ngopi. Sok, Ya. dari ngopi asli ya. Bebas lah kita. Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'da. Puji sareng syukurnya urang haturkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Sareng mudah-mudahan syukur alhamdulillah urang tiasa kempel ngariung di ieu patempatan dina kaayaan sehat wal afiat. Amin. Nah, mudah-mudahan kempel ngariungna urang sadaya di ieu patempatan teh sing janten lawang pamuka lungsurna kabarokahan ti Allah. Amin. Kali rahmatna dugi ka rahmatna teh tiasa kacana ka bumi masing-masing. Amin. Nah, kanggo bahan kajian dina kasempatan ayeuna urang cobi ngaguar perkawis istilah Islam. Nah, tangtos urang sadaya pantos pada uninganya istilah Islam itu nu kahartos ku urang sadaya teh sok dimaknaan identikna teh sareng agama Islam, tapi teu sakeuti di antawis urang sadaya teu uninga kalih paham naon hartos asal kecap dina Islam. Nah, upami ditinggal dina kecap Islam saleresna Islam teh asal nama dina tilu huruf sin, kadua huruf lam, katilu huruf mim. Upami dina huruf hijaiyah anu 28. Nah, nya tina tilu huruf anu tadi anu disebat sin, lam, mim teh, maka aya bentuk pangembangan tina tilu huruf anu tadi. Dugi ka akhirna ngawujud kecap janten Islam. Nah, nya tina tilu huruf sin, lam, sareng mim anu eta jadi asal kecap Islam ngajembar jadi aya istilah al-istislamu. Nah, saleresna al-istislamu teh Islam teh gitu. Mung aya panjembaran kecap tina salima yaslam atanapi istislam. Tah, naon hartosna istislam? Istislam teh hartosna sumerang kieu. Janten anak itu saha bae jalmi anu ngagem Islam kedah siap nunjukkeun kasumerah dirianan. Aya katundukan, aya kapatuhan, aya kataatan kana sajumlah aturan. Numawi kan dina Islam sanes ngandung muatan akidah keyakinan hungkul. Tapi didinya aya syariat anu
kabeungkeun dina rukun Islam. Nah gitu kan, rukun Islam aya sabaraha 5? Ya 5 gitu. Jadi hiji sadat, dan 2 salat, 3 zakat, 4 saum, 5 haji. Sok cobi perhatoskeun ti antawis 5 rukun Islam, 4 rukun bentukna pangamalan. Salat diamalkeun, saum diamalkeun, zakat diamalkeun, haji diamalkeun. Nya mung hiji anu jadi keyakinan nyaeta 2 kalimat syahadat. Tah, janten anak kitu upami anu 5 perkara neme disebatkeun kana rukun Islam, nah, berarti dina Islam teh aya aturan anu kedah ku urang dilaksanakeun minangka bagian tina buktos urang nunjukkeun kasumerah dirian urang kana aturan. Naon aturan Islamna nya? Paripaosna aya dina salat, aya dina saum, aya dina zakat, aya dina ibadah haji kalih ngalaksanakeun ibadah umroh. Eta pangna Islam teh sakapeung dihartoskeun al-istislamu. Jadi siap nembongkeun kasumerah dirian urang nunjukkeun kataatan kana aturan. Teras palawargi tisajabi Islam teh ngandung hartos al-istislamu, aya deui Islam teh assalamu. Assalam nyaeta dihartoskeun salamet. Hartosna sahabai jalmi anu ngagem Islam dijamin aya dina kasalamatan. Salamet dunyana sareng salamet akhiratna gitu. Nu mawi saha bae nu ngarepkeun kasalamatan dunya lajeng ngarepkeun kasalamatan engke kantenan di akhirat, maka sok tah cepeng deleg agama Islam. Sabab ku nyepeng deleg agama Islam Allah ngajamin kasalamatan. Di luar Islam bakal kena ku ancaman jeung adab di Allah. Contoh siga Fir'aun, pan Fir'aun diajak ku Nabi Musa teh pikeun Islam, tapi Fir'aun nolak, akhirna diadab. Abu Lahab pan diajak ku Rasul teh kanggo lebet Islam, Abu Lahab nolak, akhirnya diadab. Jadi tetela anu cilaka mah anu nolak Islam, anu salamet anu ngagem agama Islam. Eta pangna Islam dihartoskeun assalam. Nah gitu kan. Teras aya deui tina Islam teh jembar oge ngandung kecap as-salim. As-salim hartosna bersih suci. Siga dina Quran biqolbin salim, hate anu bersih, hate anu suci. Tah di dieu ngandung hartos yen saha wae nu gaduh maksad ngasucikeun diri maka sok lebet Islam gitu. Engke dina Islam sagala rupa amal urang bakal kabersihkeun, kalebet nu janten hate urang oge bakal kabersihkeun salami urang nyepeng agama Islam. Maka di mana Islam tos janten ageman, tos kantenan urang maot oge aya dina kaayaan muslim. Jadi Islam agamana urang jalmi nu ngagemna disebat muslim. Tah Allah tos maparinan wasiat wala tamutunna illa wa antum muslimun. Poma aranjeun ulah maot, lain maot teh dicare gitu kan. Bari basa. Tapi nu dimaksud aya bentuk pandi pamugi urang kedah usaha diri itu kan, ngajaga diri, ngariksa diri
kade maut urang henteu dina kaayaan muslim. Nauzubillah Paling min dzalik. henteu urang nalika maot ngagem agama Islam. Tah kitu palwati. Eta mah nuju naon wae oge paripaosna nu penting jati diri kamusliman urang ulah dugikeun ka laas sabab eta nu bakal nangtoskeun pinasibeun engke urang di akhirat. Malihkan Rasul ngadawuhkeun yen kalimah la ilaha illallah, nah gitu kan, anu jadi kalimah syahadatna urang salaku muslim dina rukun Islam itu miftahul jannah, kunci pamuka urang lebet ka surga. Janten upama kedah gaduh tiket lebet ka surga, maka poma tiket nate kamusliman urang ulah dugikeun ka dilesotkeun, ulah dugikeun ka diecageun, tapi sok jaga paliara kaislaman urang, agama Islam urang, insya Allah ku cara sapertos itu urang baris lebet ka surga. Amin. Intina palawargi sok bade naon anu ku urang dilampahkeun, kalih aktivitas naon bae anu nuju ku urang diusahakeun, insyaallah paripaos kade ulah ngalesotkeun kaislaman urang. Sabab eta hiji-hijina modal urang kanggo ngahontal kasalametan boh di dunia atanapi Akhirat. sok pilih aya patarosan kitu tah Islam teh. Aya nama ulah melarian tiket acara, tiket surga. Bener teh? Pas ngomong toam virus eo. Sok pilih aya patarosan lah, bebas lah ieu masuk. Perkawis Islam ieu malah. Urang pahamkeun heula we Islam dugikeun ka terang salarosna kumaha Islam teh anu salares aku beda mah margi ya sok Mau nanya nih, ya gila sejak kapan sih diri kita tuh udah menjadi Islam? Apakah dari turunan? betul Jika orang tua saya non Muslim, apakah saya udah Islam? Apakah saya udah Islam gitu ya? betul Terus yang kedua, sebaiknya kalau saya nggak tahu Islam, misalnya orang tua saya udah Islam, tapi saya nggak diajarin tentang Islam, ikrar syahadatnya untuk menjadi Islam itu mulai kapan? oh iya pertama kita sudah dibekali sebagai seorang muslim itu ketika kita dilahirkan. Apa dalilnya? Dalilnya Rasul pernah bersabda, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap orang yang dilahirkan itu dalam keadaan fitrah. Apa yang dimaksud fitrah di sana? Ada yang mengartikan suci, bersih dari kesalahan dan dosa. Ada juga fitrah di sana adalah berupa modal unsur agama yang meyakini bahwa Allah itu adalah Tuhan yang wajib disembah dan diibadahi. Jadi sebetulnya dari awal kita sudah dikondisikan oleh Allah bahwa kita sudah punya modal untuk menjadi seorang muslim. Malah Quran pun sudah menjelaskan bahwa setiap janin sebelum dilahirkan ke alam dunia dan dikandung di dalam rahim seorang ibu, maka setiap janin itu sudah berikrar di hadapan Allah, alastu mirabbi, apakah kamu meyakini bahwa aku ini adalah Tuhan kalian? Ecet eta diorokeun teh ngajawab, bala syahidna, tentu saja kami akan bersaksi bahwa engkau adalah Tuhan kami. Tah berarti sate acan dilahirkeun ku Allah geus dimodalan urang teh boga tahu. Gitu. Makanya Rasul menyatakan kullu mauludin yuladu alal fitrah. Setiap bayi yang dilahirkan itu ada dalam keadaan suci. Jadi tidak
bernoda, tidak membawa dosa, dan memiliki potensi meyakini bahwa Allah itu ada. Berarti kemusliman kita itu sudah ada sebetulnya sebelum kita dilahirkan. Nah, tinggal bagaimana kita menjaga dan memelihara kefitrahan kita. Nah, maka dalam rangka menjaga dan memelihara kefitrahan kita agar jangan sampai rusak, gitu kan? Maka diutuslah seorang nabi dan diturunkanlah Al-Qur'an, gitu kan? Untuk menjaga, memelihara kefitrahan kita sebagai manusia, sehingga di awal ketika dilahirkan kita bersih, dan pada saat kita pulang menghadap Allah pun kita dalam keadaan bersih, suci, fitrah kembali sebagaimana kita waktu dilahirkan. Nah, terus yang kedua, terkenal kedua ada karena dari awal sebelum dilahirkan kita sudah diberi modal dan dikondisikan untuk menjadi seorang muslim, maka tidak perlu kita mengikrarkan lagi secara lisan, tetapi kita cukup melaksanakan apa yang semestinya kita lakukan sebagai seorang muslim. Nah, kalaupun ada pemahaman bahwa kita harus mengikrarkan 2 kalimat syahadat, pertanyaannya, hari malaikat Jibril 2 kalimat syahadatnya iraha. Oke, langsung kalau malaikat Jibril gitu. Ayah pernah tidak mendengar malaikat Jibril mengikrarkan 2 kalimat syahadat di hadapan Allah? Tidak. Hari Nabi Muhammad iraha ikrar. Pernah kan? Tidak pernah. Abu Bakar iraha. Tidak pernah. Gitu kan? Maka pengikraran itu tidak menjadi syarat kita untuk masuk menjadi seorang muslim. Ikrar hanya diucapkan pada saat dibutuhkan. Gitu. Lamun tidak dibutuhkan mah tidak perlu. Gitu. Kenapa seorang Umar bin Khattab? Nah, beda deh ya lalakon. Umar bin Khattab merasa perlu untuk mengikrarkan 2 kalimat syahadat. Gitu kan? Karena bagi seorang Umar, ikrar 2 kalimat syahadat itu untuk menunjukkan jati diri kepada kaum Quraisy bahwa dia sudah menjadi seorang muslim. Karena sebelumnya Umar dianggap sosok seorang yang mendukung kaum kafir Quraisy pada saat itu. Maka untuk membedakan bahwa dirinya sudah berlepas diri dari kejahiliahan dan masuk pada lingkungan kaum muslimin, maka dia merasa perlu untuk mengikrarkan 2 kalimat. Tapi ketika Abu Bakar As-Siddiq, tidak diceritakan Abu Bakar As-Siddiq mengikrarkan 2 kalimat syahadat. Abu Bakar hanya mengikuti dan menerima begitu saja ajaran yang disampaikan oleh Rasul. Da kanggo Abu Bakar mah cukup bae kunuturkeun oge. Nah, gitu kan? Lalu mengamalkan apa yang menjadi syariat agama itu sudah lebih dari sekedar cukup. Jadi, kapan kita harus mengikrarkan? Pada saat kita dibutuhkan. Selama tidak dibutuhkan, kita cukup melaksanakan kewajiban kita sebagai seorang muslim. Usolat oge tos muslim. Melaksanakan saum pun sudah muslim, walaupun tidak diketahui kapan mengikrarkannya, karena mengikrarkan 2 kalimat syahadat itu bukan menjadi sebuah syarat untuk masuk sebagai seorang muslim, tapi cukup hanya menjalankan syariat agama Islam itu seperti apa, tos cekap satu itu oke, bahwa dirinya sebagai seorang muslim. Malah kan begini, malah Rasulullah saja menjamin ketika ada salah seorang munafik gitu kan berbuat kerusakan, para sahabat meminta izin kepada Rasulullah untuk membunuh.
pandangan para sahabat harus dibunuh orang ini karena memang sudah kelihatan perilakunya itu akan sangat merugikan dan merusak Islam di masa yang akan datang. Para sahabat meminta izin menang teu abdi maihan eta jelema. Maka Rasulullah pun bersabda, teu meunang. Salila manehna sok salat. Tuh. Berarti dengan melaksanakan sholat saja itu sudah menjamin bahwa darahnya tidak boleh dialirkan, nyawanya tidak boleh untuk dihilangkan, malah dijamin semua hak-hak dirinya sebagai seorang muslim. Padahal geus puguh teh jelema teh jahat, tapi ku Rasulullah teh diwagel teu meunang dipaehan. Komo nepikeun ka dikocorkeun geutina, salila manehna kosok. Gitu para. Jadi bukan menjadi syarat dua kalimat syahadat, tapi dengan melaksanakan syariat Islam semampunya pun itu sudah cukup dikatakan sebagai seorang muslim. Itulah bagjana teh jadi muslim teh. Jadi Rasulullah tidak memberikan syarat tertentu yang memberatkan untuk kita menjadi seorang muslim. Itu dikembalikan kepada kemampuan kita masing-masing, mau seperti apa kita menunjukkan sebagai seorang muslim. Itu saja. Sok aya deui. Sok mana? Cuma biadi. Oh biasa. Kayak ieu non teh. Sekedik punya. Seuro kita nana. Ponasi heula, ai seueur mah ponasi heulanya. Angin. Jadi tatanggi ayeuna percanten Islam Muslim lah. Kursi panjang ya. Cuman istilahnya cuman kepercayaan doang. Ya. Cuman kepercayaan doang. Jadi Islam KTP tah. Iya nama Islam KTP lah. Sholat istilahnya tidak dilaksanakan, saum tidak dilaksanakan, bahkan zakat tidak dilaksanakan, tapi dia percaya, meyakini bahwa Islam itu anjeunna teh Islam, urang teh Islam, tapi nah sholat teu dilakonan, saum teu dilakonan, zakat teu dilakonan, itu termasuk muslim tidak. Selama dia meyakini Islam itu agama benar, dia masih seorang muslim. ada iman ya kan. Selama dia belum mengikrarkan saya kafir dan benar, maka selama itu dia sebagai seorang muslim. Hak-hak kemusliman masih tetap kedah dijaga di kalian. Keun weh urusan masalah manehna osok salat atawa nu penting dirina teu acan ngaikrarkeun murtad di Islam. Tetap dia masih sebagai seorang muslim. Gitu. Dan muslimah teu alus unggul lah gitu. Tapi eta teh wajib atau henteuna Pak Ustad kurang di istilahna diingetan lah. Betul, harus Diingetan. Nuhun. Karena kan dalam Al-Qur'an sudah disampaikannya dinugikeun watawasau bil bahwa dalam urusan kebenaran, kebaikan itu harus saling berwasiat. Jadi kieu ya. Contoh ilustrasi. Bakal beda jalma kana salat wajib percaya eta kawajiban jeung jalma anu teu percaya eta kawajiban. Patarosana kieu, lamun jalma tara salat tapi masih keneh hate yakin eta teh wajib muslim. Muslim sanes. Oh, urang gumasa tara salat. Tapi urang yakin keneh eta salat wajib. Sadar keneh eta teh kawajiban. Nepikeun ka urang teh rumaos mun teu salat teh asa dosa we. Tah, kuru masa dosa wae oge eta muslim. Masih ada iman sedikit. Jadi jangan dianggap jol ujug-ujug kafir we peda tara salat. Tah, jelema kan sok mengkafirkan tah kumaha eta jalmi nu kitu teh tah gitu.
Karena memang Film Lady Gaga. nah, bisa juga lagi begini, gaga. bisa dikatakan seorang Emang kafir mudahnya itu jalan-jalan apabila harus. dia sudah mengikrarkan bahwa sholat itu tidak diyakini sebagai kewajiban, baru tak bisa kafir. Tapi lamun gitu mah teu sholat orang rumah sadosa gitu kan. Terus orang sadar ya sholat 5 waktu teh hukumna wajib tah iman kan gitu. Ateis doib lah nya. Sosok ateis padahal malah sholat subuh. Jadi iman Padahal masalah duhur. Kafir doib lah. numawi Pak numawi ulah alitna paripaos urang Jangan berkecil masih hati kene. ya. Nah, jangan berkecil hati kalau kita merasa belum bisa melaksanakan sholat secara sempurna, masih belang betong. Selama hati orang yakin eta sholat kewajiban orang teh muslim. Contoh kieu kasusnya. Dulu pernah di zaman Bani Israil ada seorang jeger anu geus maehan 80 salaman. Oh iya kan. Nah, gitu kan? Pernah. Bertemu dengan seorang pendeta. Maksud dia bertanya kepada seorang pendeta, kira-kira tobat abdi diterima teu? Meureun eta pendeta teh baheula gitu kan, dogmol akoan seneng semayan 88. Nyeri hate tah dipaehan paribasana jadi jejeg we ta 100 caritana teh. Nah, lalu bertemu lagi seorang rahib menyampaikan bahwa Allah itu Tawwabur Rahim. Allah itu Maha penerima tobat, Maha penyayang. Dan kalau bisa kamu keluar dari kaum kamu sendiri mun rek tobat. Di tengah perjalanan maut iraha salat. Gitu kan. Padahal can kungsi salat manehna. Can kungsi ngomean ngabebenah diri ngan di perjalanan kaburu maut, tapi Rasul menyatakan dia masuk surga. Patarosana na iraha salat. Pada saat dia meyakini. Tah gitu kan. Jadi dengan meyakini bahwa sholat itu wajib, lalu menyadari Kesalahan. ketika tidak sholat itu merasa itu dosa, gitu kan? Karena di omiana mah dek iraha, ngan rumah saheula we dosa gitu. Eta ge geus leuwih tibatan cukup. Masih kene seorang mukmin. Keterima iman Nah, Islamnya. gitu kan. Tinggal we engke kurang di omea gitu hungkul. Pokokna mah yakini apa yang seharusnya kita yakini, maka itu lebih dari sekedar cukup. Tinggal kita sempurnakan keyakinan itu dalam bentuk perbuatan, gitu saja. Nah, sok aya deui. Secara Quran telah menyatakan bahwa riba itu merupakan kebiasaan sistem yang dibuat oleh Yahudi dan Nasrani. Itu satu lah ya. Jadi ngalut. ya, siapa yang menjadi pecetus anu ngagagas gitu kan adanya sistem riba dalam muamalah eta Yahudi jeung Nasrani. Dan itu di Madinah oleh Yahudi dan Nasrani sistem riba itu sangat digalakan karena dengan seperti itu mereka mendapatkan keuntungan gitu. Berlipat-lipat. Nah, secara penggagasnya itu siapa? Nah, lalu turun ayat. Beberapa ayat malah dalam Quran satu. Kenapa riba itu dilarang? Karena dengan sistem riba yang diterapkan itu menzolim orang. Jadi diuntungkan secara sepihak. Gitu. Sedangkan Islam dalam bermuamalah dan berekonomi sangat menganjurkan mun untung babarengan, mun rugi babarengan, gitu. Itu prinsip ekonomi dalam Islam. Jadi tong aya nu saurang ngarasa diuntungkeun tapi saurang rugi. Nah, kenapa riba dalam syariat itu dilarang? Karena diuntungkan secara sepihak dan dirugikan pun secara sepihak tanpa sedikit pun ada ganti rugi sama sekali. Nah, makanya satu di antara sistem yang merusak perekonomian malah menzolim terhadap harta benda orang lain itu adalah dengan cara
di dalam syariat agama riba termasuk dosa besar ya. Kemudian kenapa disebut dosa besar oleh Rasul? Karena secara ukuran dalil Quran pun sangat bahwa orang yang memakan riba itu sudah sama dengan menantang Allah untuk berperang. Itu satu. Dua, secara perumpamaan orang yang memakan riba itu sama seperti orang yang kerasukan. Numawi wah pokona mah teu aya anu laleuheung dina bab riba dikasieun numawi diwagel. Berarti intina mah sarua jeung nantang ka Allah gitu nya. Nya. Tah pertanyaan mah sanes eta. Kumaha? Ieu pertanyaan. Kumaha? Jami teh getol salat, getol ibadah sagala dilakonan kanu ibadah beuki kumaha eta hukumna dosa. Tah eta abi mah. Nah, Bawa jeung gibah Nah. jelema teh eta mah ngomongin batur. betul. Jadi Aya di ditu. apa? Balikna. Kurang kepruk. Jika memang kondisinya seperti itu, berarti di sisi lain dia menunjukkan ketaatan, tapi di sisi lain dia mengkonsumsi sesuatu yang dilarang oleh Allah. Nah, maka secara ukuran ajaran agama, selama dia berpenghasilan dari yang diharamkan, maka selama itu nilai dari ibadah yang dilakukan itu tidak akan menjadi keberkahan. Paling henteu nya paling mini-minina doa moal diijabah. Sabab kahalangan ku anu eta gitu. Riba Matak, ya. ya doa di mana hoyong diijabah. Nah, salat hoyong aya piganjaraneunana gitu kan, teras gaduh sifat-sifat kasolehan, maka lirenan gitu kan ngahasilkeun tina hal-hal anu saperti itu. Pernah kan sahabat bertanya kepada Rasulullah, kumaha supados abdi janten jalmi anu doana diijabah gitu kan. Nah, Rasul pan nganyatakeun abdi ad amaka sok aluskeun kadaharan aranji. Nah gitu kan, maksudnya berpenghasilan jangan dari hal-hal yang mengandung riba, sabab hal itu akan menutup pintu-pintu keberkahan yang Allah sediakan untuk kita semua. Oke, nate akibatnya. Nataknya moal aya manfaatna atau mun kitu salat di gereja tapi ribana masih geuning beuki wah. Tos ieu pengalaman abi di Kumaha tah? Ustad. Abi nya nambut lah istilahnya Tante. ka uang riba kasih tante. Tapi teh dituang Ustad. Teh dituang. Itu ah. Muka abi teh digaleukeun kanu naon gitu kanu barang. Tapi teu katuang gitu. Mohon. Eta dosa. Oh, nya. Ari nu namina Tapi ada mah tos lain. Oh, saya. Tos kantong nomor ya. Nah, ieu mah Jadi kieu. pengalaman abi gitu. Kalau saya standarnya ngatungkeun 2 dina kamar. Sang ieu Ustad. Kita pengalaman abi sang Betul. ieu. Upami jaminan di upami Kalau gede kan. resiko tante. Oke ya. Tapi kabur banget. Jadi kabur jelema mana? secara Jadi satu sama. nah, gitu. naon berarti. Secara ajaran agama rehna nu ngahalangan kabarokahan dina harta urang teh sakapeung sok kacampuran dina hasil-hasil anu. Itu inti. Tapi upami urang ngusahakeun bersih tina hal-hal anu diharamkeun, insya Allah itu akan mengandung keberkahan tersebut. Kitu nya. Barokah teh ulah diukur ku materi, tapi barokah mah diukurna tina kasukemanan. Jika harta yang kita manfaatkan dan kita gunakan itu bisa menenteramkan hati kita, maka eta tah ciri harta teh aya nilai kabarena.
sekalipun memang ada yang berkurang, tapi paling henteu aya anu nyegeupkeun nanti nyugemakeun kana hareureula eta teh baru. Nah, jadi abi intina mah nya atuh we da maot ayeuna mah gitu. Lunas teh. Ya, abi oge katipu punten. Pira, punten 200.000 ada, tapi dos diikhlas tah. Kemah mun 200.000 beli Ada. ieu mah namun Nya eta mah ari tipu we abi mah. Tipu. Ini pembeli tadi ya udah ya. kulit we. Jadi Kumanya orang jalannya sedihau. Komak dicokotan segalanya kabeh. Tete karek. Urang dikelin Nah, ku sedihau. Makanya kenapa riba diharamkeun teh kaki. jadi pembulit. Ya, abi mah. Jadi urang anu dilugikeun manehna nu diuntung. Jadi di satu sisi abi teh untung, Ustaznya untung da eueuh jalan mana luka ka mana eta teh dari kereta teangan kabur intina mah. Tapi Tapi pembeli di satu lain. Tapi di satu sisi orang teh da si jelema nu boga duit itu bager pisan ya ka urang dengan orang hayang jelas heula yang jelema itu na heula. Iya, tapi ujung-ujungna mah upin. Ya itu jadi nipu we intina. Upin tapi ka upin geura abi disangka tukang upin. Nah, Iya, jadi kieu punten. Iya. Kang Opet ngawian artos ka abi. 200. Iya, abi Kang ODP. Oh siap. Pasikeun lah ku abi. HP teu aya, aros Kang Opet teu aya, abi disangka nipu. Abi ku katipuna gitu. Jadi abi mah siki gede ge gieu we. Korban we nya. Kieu di kebun di mah gitu. Aduh. Ya. Dia kengeng gitu jadi sudah jatuh terlibat tangga katinggang nih palu gitu di udah yang kayak gitu amura asa di Korea kayak wijen ya mah Rumawin kieu. Eta kayak mutana wah kepikiran we sarua teh. itu sih karena mah lebih plong Lain maksudnya kepikiran we teh. Urang apa eta duit di saha kan di si Ali. Sedangkan di satu sisi abi teh di saya teh hubungan teh baik kayak kagorengan. kalapat daya istilahnya Abi mayarnya mayar tapi ditelag ku jalma itu teh disetorkeun gitu bener. Kan abi bingung. jadi pun penak mah duka Yang pernah duka jadi gehu duka jadi naon si aya Ya, perpecahan studing lah eta. tapi ya nama alhamdulillah Pak tu abi semenjak pertama dulu biasa anu namina ikhlas ngikhlaskeun Ya. istilahnya Dendam lah. nuhun istilahna tos we tos mantos gitu anu mah abi ka payuna meureun kedah hati-hati urang kedah waspada waspadalah kan Intina mah kieu mah ieu kedah janten pelajaran kang Nusa. Di mana urang aya pangabutuh. Ulah waka anu seueur komo kasih tante mah. Gitu kan si tante komo si abang komo nya da pokona we tos dikieu-kieu artos mah aduh bingung ya keren lah. Arek teh Ulah, mah, jadi- arek mah ye. kan mereka jadi kieu mah samemeh kanu sanes. Sik coba minta tulung heula ka anu dipercaya. Da insyaallah lah salami urang niatna sae mah ku Allah ge sok dipaparingan jalan. mun Gitu. ayeuna mah abi oge lebih pokona ke ieu. mah ulah nepikeun ka tukang rentenir kan kieu posat ari bahaya kan ari cepot mah dengan aya istilah kieu ulik setan mah di dahar kuring cenanya mata kami namun di setan teh cenah we kan gua pake eut mampu gua nih tapi kita bisa balik gua gitu Ah, ya setan nya bagi eta mah nama kan ieu bagi eta mah tos sunatullah jadi kieu sunatullah nantinya kamana duit urang bakal dikocorkeun itu gumantung di mana duit urang dihasilkeun eta teh mah geus lebar kalau kan betul rumawi kedah syukur alhamdulillah upami dikersakeun urang gaduh artos sapudak sakeutik kitu nya kapasikeun ka bojo jeung ka budak teh eta teh ciri eta teh halal teh da moal mungkin urang jelema sikeun ka pabajikan teh jeung budak anu tina haram moal pasti eta teh ciri urang teh milari teh ku cara anu halal da moal tebih teh di mana kokocoran harta nu ku urang katangki maka pasti ngocorna deui teh bakal di anu ku urang dihasilkeun tok eta nu malita kemah kapayun
di mana aya kaprayogian sok mending rereongan heula di antara Moal ya udah terus kabur jangan Ulah kemah abi oge namutna bade Pak ka Ustad. paeng karek-rengan men. Iya. bagian eta. pokona Ada. mending kieu pokona mah ulah karenten ya ulah karenten sok urang di antawis urang-urang heula gitu kan anu dipercan pokona mah ulah karenten karunya paribasana gitu ka keluarga gitu Urang teh sadar gitu nya maksudnya lain ditipu ada urang oge butuh heula nya nya asa katulungan. Kalau bayarna goreng ditipu dilihat. Kabolikeun. Jadi wes wes ditipu, 800 nya. misalkan 800 sabaraha jelema pakai 100 ya cokot deui 200 nyapas Jadi nanti hipnotis. 100 bagi dua Jadi gitu hipnotis. Jadi hipnotis abi teh diturun. Balik Ah, teh iya, cara ya. hipnotis teh kieu gitu. nah Iya, gitu ya atuh. mau pet jadi program kapayun gitu jadi lamun aya sabarang kalian priyogi kan ulah karenten we lah pokona mah intina mah Ini mah aya nama kareng-rengan bilih aya nu peryogi kanggo bayar motor, kontrakan, dongkap ke kontrakan abi. Urang ceurik pabarengan. Bareng ya. Kayak beli aya nu peryogi. Itu peryogi mah teu sawiyo. Kita nangis berjamaah. Kayak kuali serok lah. Kata tebih dah. Wah nanti. Biar nu peryogi ka tapi bayar harus motor. bosan abi eta kayak motan wae pampana mah si jenisnya tuh teu aya gitu teu aya we nu janten kaemutanana naon tah Bayar. nya kayak kan abi mau jadi ganjelannya kalau abi teh nya da eta sidik abi utang ngapot heula Mohon. kayak gini mah eta we intina mah kan itu anu dipercaya ku si gaduh artos ya kan intina mah nipu we kan we eta teh bahaya we abi rek bayar oge bingung atuh Leres. nya Nah, sedangkan abang mah- bayar teh kanu itu kanu nipu gitu Jadi Alma dianggap ka papo we tah. nya Oh, tah janten jangan eta dianggap mah papo. eta mah Da atos karugi. we kan da tos Kumaha. kumaha deui es tuning eta mah tos dianggap lunas we Nya. pihanan secara hubungan urang mah da memang kok eta nu duit 10.000 teh teh karek dibayar hijinya pake nginum kamu Euy, wah jeung umah langsung diimbal Oh, kan itu. minum dari si BC Eta mah tuh di ieu nanti. Oh, pasar Itu KBC. bener. balik nyapa kayak di imah Tuh, bako. wah eta mah kusagala we Kalau kusagala perjanjian teh bir. Wah, nyopot kieu we. Smirno. Set. Kumahaeun ieu? beak duit we Lain beak kabeh. Ada hati. Ketan da juga ya. rusuk kieu we Kenikmatan sesaat. Oke dah. Isukna lieur itu deh. Kan ngalalakon bosnya. eta mah bagian tina lalaki kan ulah kealaman Tah, insyaallah moal cekap ya Insyaallah mah kepepet. Wah. Aduh. ai KPP tinggal. Ustaz, aduh iya putar Nah, tangan gitu. lah 200. Ah, kan di akhirnya maksudnya batuk pokoknya mah jeung reng-rengan pret. Mau dapat. Oke, ana mah lebih ke nya kanu caraket lah lagi istilahna. Usah stres ada. Cing aya teh tadi celang heula, paopet celang heula. Ieu mah cuma jawaban. Kan kita bro. Jadi ana mah gue lebih ke nyebili renan lain kan lain beli pulah gitu. Aduh, kan pabrik mah nya pabrik bama, pabrik di renan teh nya teka raos sih etana nanti pusat. Jadi kampi tak aya we. Tak aya teh jantan naon we. eta nu disebat dengan nu barokah ya Teu jantan naon. malah kieu kedahna mah di mana urang kapian asal urang cara namun saya pada ku Allah ini pasti ada jalan malih kantos ye nya hiji waktos Rasul ngadawuh sing sahaja mah nu gaduh kapian tapi dina hati ngagebur hayang ngalunasan tiap peuting teh tah dikekepan ku Allah gitu. Nalika Rasul ngadawuh kitu aya sahabat nu ngalunasan kapiasna ka Baitullah dan namut deui nah cenah maneh teu nangis lunas nangis nyeum deui hoyong dikekepan ku Allah teu kitu
Oh, berarti kudu rambut deui atuh. Gocep. Salami niat urang leres hoyong kalunasan. Allah ge di pasihan jalan kaluar. Salami niat urang sae teu ku cara-cara anu awon ku Allah ge dijejegkeun hal-hal anu sarai. Insyaallah urang sok-sok ya. Eta mah ayeuna memang urang carana tina sistem sapertos kitu nya bakal kitu we Allah teh ngajejehkeun jeung nyayogian jalan kaluarna. Tapi di mana urang sabar, tawakal, lajeng ngusahakeun diri ku cara anu sae, insyaallah ku Allah dipasihan jalan kaluar. Kan namun misalkan kan sekarang teh banyaknya anu syariah teh eta kumaha tah? BRI syariah. Ya di bank-bank naon we lah nya. Bank. Anu ieu mah da syariah Ya, jadi bank tidak syariah lah. unsur riba dan bla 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 saya emang tidak mengerti gitu nya. Jadi Eta maksudna kumaha tah? istilah bank syariah sistem anu diterapkeun dina eta bank teh dimaksimalkan dan semampunya sesuai dengan aturan Cara pembayaranna betul, baik dari secara pembayaran, Debt collector cara urang nganyuk gitu kan, itu semua ada. Oh, judulnya bank syariah. Telah tetep we ampun dongkap ka bumi kumaha eta. Eta mah syariah. FIFG syariah. Tapi ada itu kan ada naon aya bungaan tah eta teh. Betul. Makanya harus jelas-jelas, harus jelas dulu kumaha sistem dulu diterapkan. Bisi topengnya tah Fauzannya. Tah Topeng doangnya. cek pandangan Pak Ustad untuk bank di Indonesia siga kumaha tah anu berbentuk syariah gitu dengan Sebetulnya bunga 0,5%. untuk mayoritas sekarang, sekalipun bank sudah mengatasnamakan syariah, tetapi tetap sistemnya tidak bisa lepas dari sistem Ya. untuk sementara sekarang. Masih ada Makanya jalan. MUI sekarang pun masih mengupayakan ieu teh mun di eta mah hampir 20 tahun dari sekarang ingin mengupayakan sistem bank yang betul-betul bersyariah. Memawi untuk sementara sekarang bank-bank yang berkapasitas negara pemerintahan pasti tidak akan bisa lepas dari sistem ini. Cuma nah, untuk koperasi-koperasi kecil, nah siga di masjid, madrasah itu sudah bisa menerapkan sistem bebas dan betul-betul syariah itu masih bisa dikatakan diterapkan pada level-level terendah. Tapi untuk kapasitas negara gitu kan, Iya. Berarti Komdan dari riba. abis itu kan ieu non teh di BRI itu kan ada danakur. Tah ada lakur. Danakur ya Fauzan. Nya Itu naon kurang? Kredit usaha rakyat. Kurang jadi kredit usaha rakyat lah. Kredit usaha rakyat kan itu teh membantu juga buat pelaku UMKM. Tapi istilahnya masuknya riba kan, masuknya riba Tergantung bunga dari bunga we. Teh mun teh salah. Masih ada riba. Masih riba. Aya kene. ya koma-koma. Kami di masjid kan masjid Ya, dan namanya kotak amal. Ada baitul mal. betul. Zaman Rasulullah, zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam masjid itu kan kita beribadah bukan hanya sekedar untuk beribadah. Tapi di sana kita ada Betul. namanya itu apa? Peradaban di dalam masjid. Kita tidak harus meminjam pada pihak bank, misalkan pada yang lain. Untuk apa? Ada kotak amal Betul. dengan kata Iya. dana masjid kita hari ini 12 juta sekian. Langsung Masuk pertanyaan ya. ke rekening. Gitu. Karasa subuh Nah, geus ngomong. sebetulnya kieu ya. Ada yang sudah memprediksi gitu kan. Lamun jalma beunhar balener Jakarta moal nepikeun ka umat teh terus kana rekening. Ya. Cuman masalahnya sekarang perekonomian itu tidak didominasi oleh kaum muslim.
tak eta nu jadi ngaganjal Tapi itu si sipitnya. aneh Hanya. ku Yahudi Nasrani Mesilo di dah. makanya dengan adanya Baitul Mal terus lebih dikembangkan lagi pada zaman Umar bin Khattab, nah itu bisa menekan sistem riba yang sudah biasa dilakukan oleh Yahudi dan Nasrani. Begini, pada zaman Rasulullah saja, ketika Madinah itu pasarnya dikuasai ku Yahudi, kan Rasulullah ngalebetkeun Abdurrahman bin Auf, lalu ditopang dengan Utsman bin Affan. Tadi jalankan gitu sistem perekonomian Islam itu seperti apa, untuk menekan sistem riba yang diberlakukan oleh Yahudi dan Nasrani, dan itu bisa berhasil gitu di zaman Umar bin Khattab. Nah, sebetulnya naon anu kantos diterapkan ku Rasulullah termasuk pada zaman Umar bin Khattab itu bisa kita gagas mulai dari masjid heula nu tadi Baitul Mal. Tapi da ieu mah kieu nalika urang nyem ka masjid da karaoke da anehna teh masalah sieunan Ngomeser toa, aya ngomeser toa. Di kertas toa. jadi sebetulnya mah yang harus diperbarui itu bukan sistem perekonomian aja, tetapi yang harus diperbarui itu adalah mentalitas, mental keagamaan, bahwa agama itu tidak identik dengan sholat, tapi termasuk agama pun merupakan bagian dari agama ngurus masalah kesejahteraan masyarakat. Nah itu yang kurang disadari teh. Menawinya insya Allah kan lembaga-lembaga kecil Islam ayeuna mulai dirintis, model ayeuna aya rumah zakat gitu kan, dompet duafa gitu kan. Nah itu teh sebetulnya merupakan gerakan agar umat jangan sampai terjerumus pada sistem riba yang diterapkan yang lebih. Bayu pami sadayana aya keperyogian mending datang ke rumah zakat. Abdi candahar minta duit 500 geus kitu aya. Mari pasar. Da karana ge rumah zakat atuh kitu. Ya, daripada enak kasih tante. Dari bager Satu rumah zakat, lembaga-lembaga. Ayeuna udah rokap. Berarti sistem koperasi mah bisa Bisa. Karena memang itu digagas nanti oleh orang-orang yang memang benar-benar ahli dalam syariat. Tapi kalau sudah sekupna lembaga anu aya patali jeung pamarentah, wah udah sudah kita moal bisa gitu Berarti abi bade direm heula Ustaz. Tapi aya oge geunan lembaga nu dibubarkeun. Kan kemarin teh abi teh ngajukeun ku urang Ustaz pamitos terang kieu mah nya. Kelah heula. Jadi gini, diharamkannya riba itu bukan karena namanya riba, tapi tergantung sistem yang diterapkan. Ulah wae ditolak. Sistemna jauh. Jadi pupukeun heula alur akadnya itu seperti apa aturannya gitu. Kalau memang tidak ada sesuatu yang dilanggar atau tidak melanggar aturan dalam perekonomian syariah, kita ambil sekalipun namanya bukan syariah. Jadi dokter teh mau jalankeun Jalan Lihat dulu jalan. Bikin video ana we sugan cair gitu. Amin. Amin. Oh geus ngajukeun mah Ditinggali heula. Entos. Oh, Ada tinggalin. intens Teh. Kan terus diaos heula. Ji mun garang ka dieu cair berarti Justru mun cair ka dieu. Aya. Usaha di dieu gitu. Oh, bener. alhamdulillah Berarti patokanna eta ya. ditolak. Mun cair berarti si dihau di dia muka. Sok jalan Kayak orang guruduk tadi. Buka cabang. Ieu mah ukuah kolektif. Ukuah teh mun keur gabut. Ieu mah kudu dicanakan nu bisa. Mau bisa diomean. Beri patri. Kan hiji eta melihat aya musuh-musuh Islam teh kolaborasinya betul. Boh Nasrani, boh Yahudi, boh kumaha teh hoyong ngacurkeun Islam pisan gitu. Kumaha carana urang ngaregepkeun saf. Boh dari ekonomi, boh dari
dimulai dari mana lah ya tah? Hal pertama nama Selain istiqomah. dari hal pertama nama satu, menumbuhkan kesadaran dari pribadi masing-masing apa yang menjadi kewajiban kita sebagai seorang manusia. Dari kesadaran itu harus dilanjutkan, yaitu dengan sering berkumpul seperti ini untuk menyamakan tujuan dan maksud yang akan kita capai. Insya Allah ku sering ngariung seperti ieu, teras ngaji, terus sharing, insya Allah ini bisa memperkuat sab kita di waktu-waktu yang akan datang. Jadi ku sering kempel ngariung lah, ngepet sebelum nama, dan sering kita sharing, berbicara